Karena nggak halulang sih teh. Ngerti ya. Tapi beda teh kayaknya. Ya pegang gitu-gitu na sih teh. Dua. Bo kaing rada kusut ka dieuna kana ojek. Teu make helm kaanginan sugan jadi dia mah teu gede angin. Kagelepuk angin di jalan tuh hapur. Aduh teu molang layangan euy. Wah, mau balik. Datang sih mau balik anjing moal. Aing tadi teu rencepan aing ini teh goblok ya. Datang sih mau riweuh aing. Jadi nama aing hayang tenang hirup teh. Datang sih meriweuh deui dunya teh kieu. Jigana kolesterol aing naik deui. Aisyah teh apa? Budak belegu. Nyaho aing budeng sih teh. Ya, tapi ka kiamat ge mau cager-cager. Nyaho sih teh budeng anjing aing nyaho. Keup api ngalamun. Padahal mah ceurina ngaguru. Jero ceuri teh dunya teh sepi terasana tuh sih mah. Agak. Nyaho anjing budeng sih teh aduh. Kita ka aing nanya. Saha nu maot? Ya anjing cek lalajo na YouTube bae geus teh. Ubaran ku tutut. Akan ku sia tutut cing balogna belegu. Bina-bina teuing aja tempok ku sia. Mun dimadarkeun aing bohong ieu mah. Tempok ku sia. Nyangakeun semah pangabaktos Gusti ditarima. Kulanto. Cing aing oge budegnya. Tong dijawab Gusti percuma. Mending meser obeng we. Ternaon obeng? Rojok ceulina. Merah dan ngemplong. Aduh. Nyangakeun semah pangabaktos Gusti. Ai ditarima sia teh. Naonana? Iya. Aduh. Alah mulai ngeselkeun. Mulai ngeselin. Kita ka aing nya minta tulung ka aing nya merong. Geura acan bagu kela tuh. Geranya merong ka aing nya ya. Ya ayo aku menunggumu. Geranya merong ya ta tinggal isi gue. Tinggal itu geranya. Ya. We merong itu. Cek aing merong nya jeung. Aing teh nyahoan sok lalajo na YouTube. Aing teh nyahoan anjing. Sungut sia bau bangke. Sungut maneh bau bangke. Alhamdulillah. Luar biasa. Tos tiasa kurban anjing. Lain kurban anjing. Sungut sia bau bangke. Gusti, sapi atau napi doma? Teu sapi teu doma, bangke sia anjing. Is teu kengeng ku entok mah tuh. Anjing. Alah. Halo Gus, tong diceuri-ceurikan nih. Anu kurbankeun mangan ai entok mah sanes pakna. Ai kurban mah biasana ge sapi, doma, onta, kebo, kuning, me, dupi entok mah teu kalebat. Teu can aya kateranganana. Eueuh nu kurban entok anjing. Sungguh sia bau bangke. Is, sanajan satruk teu tiasa. Upami trukna dijual jeung entokna mah dipeserkeun kana sapi tiasa. Aing entok sanajan 3 truk oge teu tiasa. Eueuh nu entok anjing. Eueuh. Sungguh sia bau bangke. Oh teh diica entokna anjing. Wah balik anjing, balik. Kumaha sia we anjing. Lan kumaha sia? Amin mudah-mudahan. Itu atuh urang mah. Sagala rupa oge urang teh kudu luyu jeung aturan. Sanajan urang hirup bolongkotan anya urang bobolongkot ku dosa. Alhamdulillah geuning anjeun teu tiasa hijrah.
Kageing panginten mana salira. Banyak urang ai motor kabeli, mobil kabeli, motor cicilan kabeli, motor mobil cicilan kabeli ai kurban setahun sekali teu bisa pidaanan memundoma 3,5 juta atau nepi ka 4 juta. Ai motor 12 juta setahun bisa punah. Tah nyisikeun saeutik mah sumuhun. Naon alhamdulillah tak itu. Eta teh kurban teh ti kapungkurnannya eta kurban teh ieu teh asa-muasana teh ti Kangjeng Nabi Ibrahim. Anu diparentah ku Allah nyata supaya ngurbankeun putrana anu kakasih Nabi Ismail. Ridho duanana. Nyage budak eta ridho duanana. Ridho ibuna bari dikurbankeun digentos. Nyaeta ku domba. Sanes ku entong. Sabab naon ikhlas. Ikhlas. Tong deukeut teuing anjing atuh udah kadenge. Naon sumur. Doma sapi, tak upami teu gaduh kanggo sapi sapi tiasa ku tujuan uduna. Dikolektifkeun tiasa. Mana nu penting urang tiasa kurban. Kurban. Heuh anjing. Sia mah kurung. Kurban si teh kurung. Kabeda-beda teuing inget wae kana entok sia mah. Abang entok di kurungan. Teu sadar-sadar sia mah. Anjing. Tuh celek di hareupan aing teu heula. Di tukang diukna. Di tukang diukna. Di tukang diukna. Woi. Naon? Di tukang diukna. Dit astagfirullahaladzim. Anjing. Ari maneh naon ka aing teh Noel ari ngomong henteu. Itu teu ngomong cenah aing. Di tukang diukna, jek. Ah, embung aing merek di tukang diukna. Cek aing kitu sedeh. Ulan teu ngomong. Tah dengekeun hayang ngomong ku sadengekeun tah. Hakan legug. Alhamdulillah ya Allah. Geus lohor deui. Aing mecus disangka bedug. Kabina-bina teuing si teh. Ai. Ya jol ieu kai. Ieu prajurit meuni anu sampurna. Kabina-bina teuing sia teh celek dina irung aing. Emangna sia teh papatok. Kabina-bina teuing sakawas lain kakolot. Belegug. Kabina-bina teuing sia teh. Ai eueuh kasopanan ka aing teh. Ai da ka kitu-kituna. Ai geus anjing. Naon sia melak cangkeng? Naon? Aduh, naon sia? Naon sia teh? Naon? Kalah naon ngawaku naon sia ka aing? Naon? Waduh, si Jurid. Nepi ka jangar aing didegung-degung ku sia. Naon sababna sia teh? Emangna aing rek sieun ku sia? Sia teh kumaha leutik-leutik? Sanajan sia gede mau ditarajean ku aing sarua gede ngahakan sangu. Lamun sia ngahakan semen tak kakara aing keun. Ngahakan sangu keneh mah aing moal sieun ku sia naon masalahna sia teh?
Saya jeruk di karena kado aing. Ngajep segala. Naon salah mana? Nya maneh nu salah? Naon? Mun lempang teh neuleuh. Ieu mah tungkul ngadudut jadi sirah maneh diadur jeung sirah aing. Oh gitu. Jadi mana ngamak teh gara-gara hulu aing diadu jeung hulu mana? Heeh. Sabab Teu neuleuh. jadi nu salah. Maneh. Dipikir-pikir mah lain aing anu salah. Saha? Sia. Nah aing Dengekeun ku sia. Galak bener. Kan geus puguh aing mah teu neuleuh. Tah sia nu neuleuh ka aing geus ka kaitu. Sia mah kitu ka aing teh mun aing mah geus ka kaitu jadi mau diadu ka bina-bina teh ngaon eta. Awas ya ku aing disantet ku aing. Bina-bina teuing urang nganggap remeh sia ka aing teh naon maksudna? Hah? Sia ka aing ge. Naon maksudna? anjing gitu kan. Saya mudah-mudahan pancit kuriling ku aing. Bina-bina teuing. Ieu budak nepi ka soleh kieu. Si anjing soleh. Kumaha kadengena. Eta kurona hebat. Kesopan santun budak alhamdulillah. Oh. Gini kayak Gusti. Sudah tetaya dunungan damang Gusti. Aya hibat. Pada naon? Kelanan. Lom? Kelanan. Mending ayeuna. Oke, daguan. Antosan siapa nabi tos ka dieu. Lain ngadaguan mana anjing? Ada lain ka sia aing mah. Angna teuing sia teh ka aing teh da aing mah teh hayang wawo jeung sia aing mah teh. Bener Gusti sia teh pecat lah tuman lah. Bener teh. Paling ge sia dipecat ku aing. Ada pecat mengalamar deui we nah maksudna. Si anjing ngelamar deui teh. Ku lucu ieu budak aduh Gusti nu agung. Nah sia. Anu caca ku aing. Nepi ka soleh kieu agung. Alhamdulillah juara adan di kana ieu. Sopan santunnya budak teh. Si budak sia. Amin mudah-mudahan jang. Nuhun jang. Nya eta ku ngadoakeun ka abdi ngadoakeun nya nuhun jang. Sia ngaran teh? Boleh bari nyaho ku aing. Oh Udin. Ai madiok jeung juga relo aja dia. Di dieu diukna. Bong, aing mah teu hayang, aing mah di dieu jeung dunungan. Menak jeung menak deui. Sia mah jelema naon kitu patut. Heeh. Milu aing kada pajero situ. Bahang lamun tara nipu mah ka aing. Lain dibawa wae lah aya di hareupeun nih. Sakitu minang anu katinggalan teh si goblok ya. Sia teh kumaha sia teh kasurupan naon leumpang teh? Bina-bina teuing mana teh? Iye. Topina buka tuh belegu. Sia teh jadi kitu budak Badung. Buka topina. Hello bos. Hello bos. Brother cinta itu bos. Halo brother. Tanggal kalapa we. Daun sebelah cangking. Hah? Daun. Daun sebelah cangking. Daun.
Macam mana pula kau? Daun, macam mana pula kau bulu tak boleh itu kena sirawat? Ya, nah, mana memang ngomong begitu, eh? Urang mana? Ah, urang mana? Ah, gua tidak mengerti awak dari Medan. Oh, di Medan, di Batak, betul. Geus lila aya di Sunda. Hah? Geus lila aya di Sunda. Apa itu lila? Lila itu ikan ya. Ikan mujair lila. Eta manila belegung. Oh, can ngartieun meureun bahasa Sunda karunya teuing. Can lila bener. Sudah lama ada di Sunda. Sudah lama ada di Sunda. Ya ginten-ginten tilu sasi abi ada Sunda, Pak. Setan deh sia. Hanya bahasa Indonesia jawab Sunda. Syagara mana? Nama awak. Ucok Humarurung. Ucok Humarurung. Ari adi mana? Adi awak. Bute tu Maregung. Oh iya Humarurung, adina Humaregung. Oh keluarga panas diri sebenarnya. Ari bapak mana? Bapak awak. Sigarantang. Sigarantang. Ari Inung, ya siga termos. Ari Aki, siga seng. Oh, keluarga para botapur. Oh, uyutna hawu ya jelema teh. Bisa bahasa Sunda segidik. Tapi meskipun si abang dari Medan, tapi si abang logat Medan, nak terus dekat tinggal idenya tanya. Dekat tinggal aja segitu bebeledagan gitu. Segitu apa dengan aing. Bahasa Sunda bisa? Ya bisa, cuman kalau ngomong bahasa Sunda itu ya pening lah buat awak. Naon pening teh? Ya pening. Oh naon? Ya pening. Oh naon pening teh? Ya lungleng gitu, lungleng. Nah, si teh lungleng. Ya liar gitu, liar. Oh liar, nah itu liar, beleguk lah kau. Nah, maka liar, bahasa Sunda itu banyak yang sama. Sama kumaha, sarua kumaha. Contohnya kau tahu tikus. Nyaho, tikus kan bahasa Sundanya berit. Sekarang kau tahu sore. Sore bahasa Sundanya berit juga. Sekarang kau tahu tikus. Nyaho, tikus bahasa Sundanya berit juga. Semua berit liar buat awak. Dasar awak katahu dengekeun belagu. Ari sore mah burit, bu. Ari tikus mah berit, ari bujur mah birit. Ya itu kan berit-berit juga. Tapi si abang meskipun dari Batak, si abang kena kesenian Sunda, si abang merees jeung dede. Si abang rees jeung dede. Bukan rees jeung si dede, tapi rees jeung dede. Aya laguna, abi rees mang sami nu kitu. Rees, nah itu rees. Rees jeung dede. Bener. Hari mana? Bisa lagu Sunda? Ya si abang bisa lagu Sunda. Lagu naon? Si abang itu lagu Sunda paling resep si abang. Resep jeung resep. Ya itu resep. Si abang itu paling resep itu lagu Bubui Bulan. Bubui Bulan betul. Namanya bisa? Ti orok berem si agabang bisa lagu Bubui Bulan. Batur mah keluar orok teh pansuk di adanan abi mah ku Bubui Bulan. Dia lain Islam lagu nya. Cing sok lagu Bubui Bulan. Oke. Bisa? Ya bisa. Bisa. Oke. Bubui Bulan teh kumaha? Orok becus ke orok berem. Ya lagi orok berem sekarang kan udah jebrong. Jadi pohar lagi.
Sok, Boboy bulan dengekeun. Ya kumaha? Boboy bulan sangrai bentang eta panon poe di saat itu Boboy bulan itu nyerep kena hati, nyerep aja nih nyerep. Isyak, oke, Boboy bulan dah. Barang ini tidak aku, Mbak. Boboy, sudah. Boboy bulan di sangre si bentang lah, Pak. Panon sia, panon poe aja ini manusia. Jadi kah, tengah lagu Boboy bulan saya di dalam bawa ahli sini. Ayah, ia Sultan Opa era di Garage, dirinya di Cikijing. Lagu dangdut, kalau urusan lagu dangdut siapa orangnya? Bisa, ya bisa. Iya, jangan macam ngomong-ngomong guna namanya. Kain dia ngomong, aja kita lagi ngomong. Celi sia sepi. Gembling celi pakai. Itu jelema budeg itu budeg. Budak lain budeg. Shock. Lagu dangdut, naon? Si abang itu paling resep itu kopi dangdut. Kopi dangdut, betul. Cincau. Kumaha kopi dangdut teh? Oke. Kopi dangdut teh, oke. Nayaga. Nayaga sekurang komplak. Kompak aja lain komplak. Satu kali lagi yang Nayaga minta yang kompak. Tukang bohong tidak yoyoan. Siapun. Nayaga. Tukang sound system si Indra tuh yoyoan. Oke. Nayaga sekarang harus kompak ya. Nayaga. Nah itu kompak. Kompak naon Asia kompak jempen. Oke, Nayaga, I want to sing song kopi dangdut. Are you ready? Oke, kopi dangdut. 1, 2, 3, 4. Api asmara yang dahulu pernah membara, semakin lama bagai ciuman yang pertama, akan terus akan ikut irama, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut, irama kopi dangdut yang ceria, menyengat hati menjadi gairah, membuat aku lupa akan cintaku yang telah lalu. Rasa kembali gelora jiwa mudaku, karena oleh pesona alunan kopi dangdut, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut, karena terlena oleh pesona halunan kopi dangdut padat. Apa?
jijik kana lagu Sunda Aisyah. Ai heueuh poho. Poho demi Allah poho, hampura. Hampura da urang ge jelema atuh. Da jelema pantungku tempat keluputan tengah tempat kelepatan semenit ganti sajam roba janji isuk rajin teraka pakai sore. Tah eta jelema. Nun, coba sudah. Nah ngomongna jadi roba. Cici ngomong deh. Ngomong deh sia. Macam mana pula kau? Oh salah denge berdai. Denge kenela tuh batur ngomong teh bener. Eta bisa anjing bahasa Sunda. Ayo euy. Dari orang Sunda mah di mana tici kesal si eta. Urang dieu geuning eta. Segan teh we orang Batak kudu didengekeun ku aing. Pete orang Cikesal. Nararipu we ka aing teh teu hayang wawuh, anu mah tadi mah hayang wawuh aing teh. Sadana wanita. Deui. Mun tadi anggap we aing ngomong teh belagu. Oh radio beureun. Disangka radio buka kacamatana tuh euy. Ya kaing ini. Astagfirullahaladzim. Naon? Tingali melon segede kitu. Setan ge buat malam. Gus.